bingung ya. Bergawe naonnya urang. Ngestelin kalau dia 1000 ge, pada cendahar ti kamari. Lapar sebenarnya mah. Masa kudu puasa deui sih? Telah lama aku hidup berkelana. Lempang juga oke yo. Teu daek magi-magi budak ya. Si Irfan kemana sih ya? Ya. Kemana? Garawe apa? Aing mah nganggur baye dan menang pagawean. Dari satu tempat. Aduh. Budak kemana mau dia lah. Jaga mulai budak masukan bisa nolongan aing ya. Bisa nginjeman duit 1000-2000 mah jeung dahar. Ieu beuteung sukriukan baye. Lapar. Lapar-laparan baye. Ih, sia ya yo. Lapar-laparan bae. Lapar kan sia? Banget sih ya. Atuh sia lapar-laparan bae. Atuh lapar gak teh. Praban ieu tuh plastik sama aing. Atuh daripada bacot sia, mangap bae. Jalan eta ku aing. Tega sek aing. Saya kenal nih dia. Aing lapar. Masih tuh duit. Teu boga. Aing nyeum ditu tuh. Mau teh gawe? Entu nganggur aing. Pas aing. Aing teh gawe. Kumaha teh ieu? Tolong aing. Nyet pakaian yuk. Kemana? Kemana be? Yang penting kawena halal. Hayu. Hah? Hayu. Tapi siaran budak heula ulah sorangan doang. Udah di mana tuh? Atuh loba pan di lembur. Emang urang hirup duaan doang. Ceuk geus ya, urang hirup duaan doang. Aing peh. Bakal bawa sing urang aing. Heeh ya. Ayo lah. Ayo. Kemana? Nyaran budak. Bego. Oh, aing pengen lulus. Untuk lulus. Ih, kok sia lulus ya. Waduh, cuma 2 minggu lagi Pak ya. Ulah tuh setege kain. Tuh, dengan anak anak amatnya. Kopi jahilin yuk. Kacang yo. Kacang. Kang. Sama Menta. asa. Ih, kena asak. Oh, asa. Geus kagin setengah mateng. Ai, ulah. Ih, sila. Ulah. Sawetik bae atuh. Saya ulah. Ih, pelit sia. Masuk lah kan. Ulah lutut lo, galak aing. Waduh. Keda sepen kahau. Panawa atau kotak nage? Karena gedek di barang lo kayak di daang. Aisyah, maling sia. Maling ento aja. Bohong sia. Ini mau kotak batur. Kotak aing. Kena sia. Sia dok maling ya. Ini mah kotak uuk. Sia dok maling-maling baik. Oh sih. Kumaha tuh pan aing lapar. Namun lapar. Hayo mendingan ilu aing. Kemana? Geura be hayo lah. Sia Ayo tuh ayo. maling segala sia. Aya pagawean jadi hansip. Tinggi badan aing kurang. Teh ucing nah hulu, para rosing hulu. Woi, gandeng amat sih sia. Sia dita. Aing kurang di luhur. Sia kunaon didingnya? Aing kan meratapi kehidupan. Segala meratapi, ulah diratapi, mau bener hirup sia mah. Siang-siang ngadoakeun kitu. Lain dukung aing yo. Atuh ka ditu mun hayang didukun mah kami batah. Ih. Pan ka dukun-dukun. Gelis-gelis celina sengsol. Dukung aing dukung, lain dukun. Oh, Duk dibura aing ku dukun. ajen diburas ya. Bener-bener dikit tah hirup sia. Lain tolongan aing. Jadi aman. Geus lah. Ngomong jeung sia mah mulai anggeusna, ai gelisna doang. Budak goreng celina mah. Sia keur naon eta di tanggal tundun. Ih, da aing mah di keur nyantai. Emang sia tah? Nyantai. Teh keragag. Nah, Ih, komen bae sia, nek nyantai di mana bae terserah aing, nek di spiteng sebodo amat. Hirup-hirup aing ieu kos kieu. ngomong naon siapa belit gitulah. Mah.
Puyeng. Culun. Sia culun, terjelas. Mon sia seandainya diciptakan jadi manusia korengan, daek bung, seumur hidup tapi. Ih, pan sia kitu amat. Tumbung aing, sia dek sabai ge jelema moal aya nu daekeun korengan seumur hidup mah. Ih, langka sih jelema kos gitu. Pan encan nyerangnya jelema awakna barorok gitu naon gitu ti lahir. Sia mun diciptakan jadi gitu. Wah, keren. Ih, geus cicing sia, ayeuna aing tanya, sia daek bung ditakdirkeun jadi jelema korengan seumur hidup. Embung kan sia ge? Daek aing tapi ku sia baturan. Ih, embung amat atuh aing. Kaing bisa katepaan atuh, mending aing teu boga batur sakalian. Tah, sia ceneh sia embung ngabutur jeung aing. Aing ge moal daek baturan jeung sia. Pan, sudah dek dengan barahakan. Ya namun dek nyangan barang kakan, itu dia loba. Di tempat sampah. Oh, ini tiap poe suka dia bae. Buset. Makanan. Hai bet jangan. Aduh bener, Pan. Bener. Jangan nih di dia. Di mana, Pan? Loba tas. Belah dia. Oh. Ini tiap poe suka dia bae. Setiap poe, Pan. Oh. Yo, ingin bues. Mantep bener. Kalau bener yang kerau. Ayo tuh. Jangan. Tah. Loba yo. Tah. Bagus kan Kak, mah. ayo iya, Pan. Oh, anu kapicinan. Bener, Pan. Kayak kacang segala tuh. Kacang. Woi. Kenaon sia? Tempat aing daang dicokotan sia di barahakan. Pan, ayo tuh, Pan. Ini buka wilayah meren. Iya, nu boga wilayah. Oh. Geus sok dang di dieu, Pan. Cuman aing cicing-cicing di dina. Kumaha tuh ye? Iya, kok. Ayo kabur. Woi. Haram jadah sia. Tempat aing daang. Mabur. Aduh, kabeakeun aing mah ye. Mana can daang aing 2 poe. Beak ieu mah. Aduh. Untung geus teu ngubar dieu, Pan. Oh. Aduh, coba tanaman benang. Bisa bunyi kurang. Sia kumaha sih, Pan? Cenah sieun boga wilayahna. Padahal makanannya dia susumbutan. Aduh. Terus yang orang ke mana, Pan? Saya orang lempeng biasa banget lompat lah. Kayak itu. Terus coba pergi, Pan. Oh, belah orang lihat capek-capek. Oh, Yang nanya kasih yang nanya aja. Tanya naon. Emang selama sia bubar syuting, kita gawe. Sebenarnya geus gawe sih harita. Ngojek kos sia syuting tuh tah. Oh. Ojek online. Didorong sih ge. Henteu lah aing mah supir. Supir naon? Atuh di supir motor ojek Kan online. di supir. Setangga dicekel, lalu supir mah mobil. Atau kita terserah gitu lah, terserah. Masa aing kali nyupir Korea. Heeh. Cenah nyaho teu kurang aing bisa jadi eureun di ojek online. Kunaon, Pak? Akun aing disuspend. Usaha. Penumpang gara-gara nya teu nerima supirna jore jadi ge. Tega amat tah penumpang. Betul. Aing malu nyaho penumpang kitu mah. Diseret gue make motor 7 meter. Kena babak belur tanya, sukuna bundas, irung cepol, binguna wowo. Atuh geus sarua, amun kalaki mah kitu kuing beak. Tapi apa eta mah awe geulis penumpangna. Nyaho sorangan sia aing mah ka awe lemah. Ih, laju leuleus bae. Sok laju bae, siak awe be lemah. Atuh apa aing normal. Ih, Ya, sebenarnya mah aing lowongan loba. lowongan naon? Atuh lowongan gawe kah? Atuh teh sia teu gawe. Aya lowongan ge. Atuh lowongan teh kira-kira. Naon tah mang lowonganna? Nyaho sia? Naon? Ubah kareta. Heeh, Di hulu hareup sampai ka buntut. Karetana bari lempang. bujug. Atuh lah dekot bae. Cocok dinya mah, panu-panu kencang. Atuh modar aing. Oh, si jangan pikir-pikir mah. Tapi sahasen dek nyokot. Alah, ayo. Kemana? Ka ditulah ka hareup banyak tukang. Atuh hayu. Mundur deui sia. Parah tah wewe. Lain tulungan aing. Aing nyangan pagawean tah kita kadukun. Budut tah wewe emang. Ngocok sia. Komeng. Kata dia aja lo. Komeng. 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 Meng. Oh. Komeng. Komeng. Meng. Meng. Ojek. Oh, ojek. Oke nasi wow. Bacecet. Ah, Bos, aing nyangan pagawean, Bos. Dibalik aja dari panggilan yo. oh, biar pagawean. Aing ge gawe, cuman gawena nganggur. Nah, aing aya pagawean. Ya, Bener. Daek tuh. Naon paganaon? Jadi hansip. Di hansip. Oh, nah, Hati tuh ya.
Bener Oh, saya malah luhur ya tinggina. Aing mah leutik. Heeh. Cuman gajina leutik. Asahan alamatna. Oh, kasaha Meng? KRT. Cuman ieu masalahna lowonganna nang hiji doang. Oh, geus bikin gaya bae. Ya jangan saya baya. Aing mah biasa nganggur. Oh tuh ikhlas mang, bener jeung urang. Oh, ikhlas lillahi taala. Padahal mah tadi geneangan yang sia. Iraha adra aing tuh hayo. Masa WC nyamperin jelema saha anu butuh. Nyaho, can foto. Embung aing nganter nage. Itu awas ya. Oh duitan. Kiki aing mantep mas siap, Embung Pak. saya mah pelit. Dipanggil awas ya. Ayo awas tuh. Pelit. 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 Aduh. Ini biasa ada. Aduh. Toy. Kunaon sih aing? Kunaon? Iya gara-gara sia kamari. Makanan sampah. Ah, lebay sih. Aduh. Siapa yang jadi beuteung dihajar di. Tambah nyeri atuh. Lebay sih. Aing tiba heula ngakanan sampah. Tekena naon? Ada tambah siapa? Ulah disuruh ke jeung aing. Aing mah kayak biasa ge ngakan Starbucks. Ah, Starbucks tengah aing ngakanan terus gitu. Siapa mau ngerti hirup di sampah soalnya. Pan si konyol. Atau emang bener kan? Buktinya kamari aing dijaga ngakan sampah. Ah, bagus ya. Kok Sia. Aduh. Sia tuh umur 18 tahun. Aduh. Alhamdulillah ya Allah, akhirnya aing gayo jadi pengaman negara. Polisi koceak, pokoknya aing jadi polisi koceak. Pokoknya mamun aya maling, dia dibas kuing kumaha ge. Intina mah anu maling kuing, anu maling cau dicerek karan kuing. Tapi ngomong udah kemarahan aja ya sih yo. Aing hari pertama kerja ada bilo jure bek lembur ya. Gak nanti dengnya. Masa di pos baik ya bayu. Apa aing keuing ngenangan masalah. Halah, aing keuing bae lah. Sugan bakal pengen masalah. Cekan ku ngita masalah. Ayo, mana sih masalah? Aing datang yuk. Capek nih, harus pindahan, akhirnya dapat juga. Ih, sendirian, nggak punya temen, sepi amat ya ini kampung. Gimana ya? Oh, yamat, yamat kudasai. Yamat kudasai. Emang guys paling nikmat. Kiih di tangkalan mah. Ih, Naon sih? ngapain? Atau yang kiih, senyil barang aingnya. Najis banget ngintipin elu. Lagian ngapain lu kencing di situ? Ih, atuh terserah aing lah. Aing mah laki iya, dek gaya kumaha bege bebas. Aing mah dek di mana ge bebas aing mah. Emang sia awewe, gayana gitu-gitu doang. Ih. Nggak jelas. Naon sih mah hayang? Yo, hayang bong, yo. Ih, Sia. Tunggu, nah ieu rokok lintingan. Siap. Sarepi, jelema-jelema hiji acan. Haram jadah ya budak nu kamari duaan gara-gara nyananya teh ayeuna can dahar. Lapar jasa ngakan naon aingnya. Dapat nu kamari geus beak barang hakana. Nah. Wah, aya jelema yang nanya aing ya sugan nya ka budak duaan. Ma, Naon? teu nanya aing. Nanya naon? Nyel budak anu sagede kieu jeung sagede kieu teu? Duaan. Sia nanya ke aing. Buka duit. Moal ngajawab aing. Mun teu buka duit mah tuh tanya deh. Pan saya malah udah adat. Saya tanya aing keur lapar. Dihakan kuing sia. Yo hakan ai beuki mah. Lah, jelema kos sia eueuh dagingan moal seubeu aing. Buset ngaledik tolol. Aduh. Aduh. Macam aing mah yang numon. Sial. Nyalotik ditampol deh aing. Aduh. Sial. Duh beak awak aing ya. Is kunaon sih aing mun di kaca gelis jasa. Dita tuh. Kebiasaannya mah, misalnya kaca be. Gaya terus ngaca. Oi, Dita. Pupus tak kaca, jangan kepunget sia. Ganggu besia. Atau sia lagian ngaca di dinya. Siapa ngajalet tak aing gelis jasa di kaca kan? Aing gelis. Ih, laki.
tadi nyaho aing keur ngaca. Kuna nanya deui sih. Heunya aing poho. Tiklot. Tiklot naon? Tiklot tikolot. Pas ya. Emang aing kalot. Heuh, pohon. Si ulang ngaca bae jore. Cuge jore. Ipan sih datang ngomong aing jore bae, lain tadi siang ngomong aing gelis. Tadi mah kerilap. Ki geus ah, ngomong-ngomong sih teh kemana? Aing lapar. Atau melapar ngadaan? Iya aing gelangan. Sia sok neneangan di tempat sampah tuh. Oh, Sayang, ayang. di bulan itu tuh ayo loba. Dari itu, loba emang. Oh, yang nges tuh. Thank you-nya. Ih, thank you. Lah, sama-sama. Aduh, sama nyeri gara-gara Irfan. Sial doang. Aduh. Ya tahu wewe, tapi habisnya. Mantap dah. Ya, iya sia. Iyalah. Kenalkan dia. Sini kamu pakai baju skill. Polisi koceak. Polisi, hansip, bego sama sapam. Tapi kan Surabaya pengaman kampung koceak. Kos kieu jadi pengaman. Moal aman kampung aing. Ruksak nu aya sia jadi pengaman mah. Nu kieu jadi pengaman. Mun aya maling, moal bener maling kaburu lumpat malingna. Ih, pan sih ngadek aing. Aing mah kiki ge boga jabatan daripada sia cuman beban masyarakat doang jadi sampah masyarakat. Anyo jadi pengaman masyarakat, mengayomi. Aing mah senang hidup kieu aing mah senang. Geus aing hargai ke sia berarti aing kudu siap. Gerak gitu ke sia. Atuh saya kudu ngomong ka aing, aing boga jabatan. Geus lo bangga teuing banget sia. Ayo lah geus urang bageran bae. Ayo bagan. Ayo urang ulin. Ayo dikelunya aing mah. Kemana? Jangan masalah. Masalah di tayangan. Ih, pada aing tuh kan masalah. Kan masalah di tayangan sih sia mah. Padahal pada aing masalah aing mau gawe. Heunya. Aduh, biasa. Aduh. Kemana jenangan ieu? Tuh, aya masalah tuh. Tuh, kunaon tuh sabarkeun? Ai. Si toinya. Oh, ieu mah toinya. Coba tanya tuh kunaon tuh kunaon? Sekolah eng, babe saya ke hansip ya. Ini betul. Hansip bae sia belagu. Ih, pada aing pengaman masyarakat. Ih, tuh siji. Kunaon jadi beteungna? Gara-gara kan sampah. Goblok. Sampah di kanan. Kanan. Bajaya ke hansip ya, lebar duit aja, lapar mah. Lebar duit. Minta tuh anjing berobat. Aing berapa sih? Naon? Duitnya eueuh. Lah, Balaga doang, hansip. ketinggalan. Ketinggalan. Oh, aing ge teu boga. Geus bawa gratis. Bawa. Puskesmas. Pasien hansip. Tapi aing teh boga BPJS. Amankeun be amankeun. Ayo, amankan. Ayo. Ayo. Iya, Drama kajeun. jelema deket-deket udah tamat. Masih dosa sia. Sendal. Kajeun. Jar. Sia mun tilu poe kaharup sia jadi monyet bae. Embung lah aing mah yang jadi babi bae lah. Jadi babi atuh ngeunahan jadi monyet sia bisa luncatan ka mana bae. Embung lah aing mah yang jadi babi bae ame bisa nyokotan duit batur. Mending jadi monyet sih bisa nyakaran jelema ke paraeh jelema. Kajeun embung yang jadi babi bae. Lo ngomong-ngomong si aing cileuhan si lo. Heeh. Culun si telok mandi. Sia culun tah sia. Iya aing mah teu aing mah mandi. Deuk ajeun lah aing bae. Mana ya? Woi, Naon? tarai sia kabeah. Pan kalau nyawa moncel. Aing terima lo. Aing lo. Lo udah lo. Awas ya, awas. Waduh, anjing. Kencang jasa di tang budak lempangna. Yal. Aduh, aing mah teu terima lo aing mah. Togar teu awa aing sabuluna. Woi, katimu deui samuncel. Heulah. Yal. Oh, ibret apa sih jelema? Capek. Sarua. Aduh. Capek sip. Aduh. Capek. Aduh, bengeknya. Aduh. Sarua ngebengek deui. Aduh. Nyeri. Lapar amat aing. Gara-gara sia sip ya lah aing jadi kabawa lah. Susah aing geus mah hirup aing susah jadi susah gara-gara ieu lah. Capek aing. Aduh tadi saha anu suka puskesmas, pada di siang ngajakan. Ih, angge capek masih doang. Geus gandeng sia lah. Bodo amat lah urusan ku sia sorangan si hansip. Capek aing. Bodoh. Ih, saya gara Mang. Nyeri. Ngeboro sarang itu lah. Angge teu suri mau siap berat. Nyeri cengeng aing.
Doi, tangan aing doi. Kamuan. Wih, saya tak. Wah, kos aing kenal ya. Wah, sia ya aya di dia sia koeng di tangan bae sia ti tadi sia. Wah, bener imah masalah tuh banget nak ringsek. Sia konyol sia kamari. Konyol naon sih? Konyol naon geus mah teu salah ya sia nu kamari tah jeung anu si pendek tah. Sia naon berangkakan di tempat aing sia. Gara-gara sia aing teu daang 2 poe jeung kamari tuh teu daang aing nyampe ayeuna. Aing lapar. Sia hayang dihakan kowe. Aing mah dijakan ku itu tuh ku Irfan. Wah, sia diajak daek bae. Setan sia. Nah, sia macem-macem sia awas sia berani neangan barang akan tempat aing deui. Gegel kuing. Pan, teu nyeri deui. Woi, nuhnya. Jadi cager. Amat ya lembur. Oh, maling apa? Masa enggak ki doang pulang keliling be yuk. Bawa pagawean. Di isu sampai sore, kieu bae. Cuman akan gaji buta doang ieu. Tapi ngeunah sih. Pagawean cuman lempangan dibere duit gajian. Mantep. Nikmat jadi ya pengaman. Aduh. Lapar. Ngutang kira-kira dibere teh nya. Amun maling. Sin kanyahoan. Tapi kumaha nya lapar. Aduh. Bodoh lah yang kena sampah di bae lah. Aduh. Lapar. Tasia. Tenggal sia kena sampah di bae. Kumaha dia tuh lapar. Hendak meuli teu boga duit. Hendak maling sin kanyahoan. Atuh kitu mah sia. Jangan penyakit di bae atuh. Enggeus uhakan sampah. Tenang ya, kayak mah loba di mah aing, hayang bu. Ya, kayak jadi mamang ge sampah. Ih, sembarangan sia. Pan aing mah geus boga gaji gede, bisa beli non bagian anu kayak hayang. Gaji aing gede, 5 juta. Hatuh Mang, mana menta dia? Aing mah aing can aya ing. Soalnya aing can gajian. Kayak bela mun gajian, pokoknya mah diberikan ku sia, ke jog Padang ke naon ke warteg. Aya pokoknya mah, anu can gajian aing. Ih, hansip sialan. Di penta mah kitu. Sekali jalan mabur lah. Ih, galak. Mabur. Hak kalau sampah. Duh, amat nyai. Wih, sampahannya Rio. Beri. Wih. Kayaknya yuk. Belum dipicinya. Aduh, alat amat sih. Makannya nantinya. Makaroni yuk. Nah, sebuah yang tersiakan seblak. Karena ini budak. Idih, alah. Tekanan sampah. Coba be, yang jadi jelema benghar. Yang lagi ya. Woi, Pan, ceker naon? Hah? Kernaon sih didinya? Kedang lah. Di jorok amat sih kanan sampah. Kumaha ya tuh doi. Emang kasarian aing kieu dang di tempat sampah. Itih, alah, jorok amat sih siapan. Idi cacingan sia. Mendingan sih ujung aing ayo, aing mah tekangan seblak, sedaek bung. Ngeunah teh seblak. Ayo tuh aing lu. Yah, ulah ding saya mau ulangan seblak, saya mah tepantes ngangan seblak. Saya pantes di baeng, geus. Tah ding sampah, bau. Pan ngajakan. Tapi ngahina. Bangsat sia. Aing lu tuh, lu. Ulah, cicing-cicingnya. Aduh, hengki deui. Aduh. Udah hengki. Tahan. Nikmat. Mamang kebangan kan sampah mah. Juga mbak orang bocong yoi. Ini kampung sepi amat sih, kampung apaan? Ih, jorok banget sih. Ngapa orang-orang sini pada aneh ya? Kemarin kencing di jalan, sekarang makanin sampah. Naon sih nyelakeun? Dihakan ku insya. Jorok. Aing nang ora yo. Inana dinaonkeun ya?
Kumaha bela. Wih, aduh itu. Ngerjain ku insya. Tadinya ngerjain aing. Woi, aduh. Naon sih? Oi, beli jasa. Engker kieu tanggung. Besar dan berurat. Naon? Ya, aing buka hadiah. Yang sia. Tah. Naon sih Pan? Ngaganggu bae engker tanggung ge lah. Atuh hareup buka. Awas gandeng itu kan itu lah engker tanggung yuk. Aduh. Naon sih nya? Mampus. Makanya ulah konyol sia. Anjing orai. Aduh orai aing negel orai. Tingkiripik hai tulang bawang nu nyerina dijepit ngeunah bukan kepayang. Ngeunah bae doi digagal orai mah. Makana ulah sok konyol ka Irfan mah. Ya. Jadi dendam aing geus terbalas. Seneng jasa aing. Luwak sia doi. Irfan, Anissa. aku tuh nyariin kamu tahu. Kamu kemana aja sih? Kan Anissa tahu sendiri, Ibu mas setiap hari nyari makan di tempat sampah. Iya tahu. Tadi aku udah kesana nyariin tapi kamu nggak ada. Terus Anissa ngapain nyari ini, Pan? Aku nyariin kamu. Aku cuma mau pamit Pamit kemana? keluar kota. Hah? Yang bener? Iya Pan, aku mau kuliah. Kamu di sini juga jadi baik-baik ya. Jangan nakal. Oh ya udah, kalau itu baik buat Anissa. Tapi ingat, jangan lupain aku. Iya tenang aja. Kalau sama kamu aku nggak pernah lupa kok. Ya udah aku pamit ya. Hati ya. Udah. Alah, mah. Awal jijina. Ini kenaing. Udah nyerdei mah. Sedih, pernah sedih. Aneh. Orang kemarin lagi itu. Kenapa sih pada aneh-aneh? Ih, kenapa sih? Masa tidur megang-megang itu? Kenapa itu? Tolongin gak ya? Tolongin aja lah, kasihan. Woi, kenapa? Ini mah kesurupan ini. Harus nyari orang ini. Walau ku tahu kau tak. Pak Hasif kan? Ya. Pak, tolongin ayo. Tolongin apa, Neng? Itu ada orang kesurupan, ayo cepet. Ih, kalem Neng, jangan panik. Ulah panik, tenang. Di mana? Udah biar ayo jangan banyak omong. Iya tuh, ayo. Di mana? Ayo cepet. Di mana? Itu, lihat itu. Astagfirullahaladzim, hatur, hai, Neng. Aih. Astagfirullahaladzim. Ini membaduy. Bawa turun abri membaduy. Ya terus gimana ini? Mau kita bawa ke rumah sakit atau gimana? Keheula, Neng. Ulah panik. Duy, sekuran, Duy. Aduh, Ima, Neng. Kos Neng budak kesambet ya. Hai, Neng. Tonton angkat, Neng. Kita mau ngangkat kemana? Tonton angkat. Kamu, Neng. Oh ya udah. Kalau itu baik buat kamu. Kalau Kamera action. aing menang orang ya. Baik, ini bagus anak. Action. Sekali itu baper lah. Chan. Kesegitu bahasa. Kamera action. Gitu. Action. Aduh, senang amat ya lu. Aduh, mules. Ajan. Ya elah aja.